Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Corona. Karya Tafrizia Fauza Nizami. Lembut pisan cenah mangkrukna. Tapi bisa ngabinasa. Unggal manusia sieun kumanehna. Komo tepung jeung jirimna. Saalam dunia kawer gempur. Padahal awakna leutik teu katingali. Keung batan jurik ting cikiki. Makhluk nungaran virus COVID. Corona silain gewat indit. Singgera buru ingka. Sangkan telila sasah. Alam dunia sinah hegar. Sinah betah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.